Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Subah. Rakyat Subah. Subah. Cimenteng asli. Yang saya hormati Bapak Kadis DP2 KB3H. Yang saya hormati Bapak Kadis BPDB Kabupaten Subang. Yang saya hormati Ibu Kadis DP2 KB. Bapak Camat Sijambe beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak Dan Ranil Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak UPD Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak Kepala KUA Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak-bapak Kepala Desa se-Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak BPD beserta anggota Kecamatan Sijambe. Bapak BPD Cimenteng bukan Kecamatan Sijambe. Yang saya hormati Bapak Ketua Pilkades Desa Cimenteng. Tak lupa Bapak-bapak, Ibu-ibu, Ketua Karang Taruna, tokoh masyarakat, anu sami-sami ku pribados di pihormat, sarang ku pribados di banggakeun. Puji kali syukur kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mana mantenna parantos maparinan mangkirang-kirang nikmat ka urang sadayana terutamina nikmat iman, nikmat sehat di ka urang sadayana tiasa tompel dina ieu waktu kalayan aya dina kaayaan sehat walafiat. Salawat miun salam mugia dilimpahkeun ka panutan urang sadayana nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirna ka Bapak Bupati dina sagala rupi bantosanana anu anjeunna parantos dipasukeun dikawit panginten acuk anu ayeuna ku abdi dianggo dugi ka sapatuna. Alhamdulillah, kita tetap menang abdi Bapak Bupati anu parantos ngabebaskeun biaya pilkades anu ayeuna tahun 2021 teu aya pungutan CPR. Matur nuwun ka Bapak Camat Sijambe sareng para kasi ogi sareng rengrengan anu parantos ngabantos kana terselenggarana pelantikan kepala desa. Sareng abdi ngahaturkeun nuwun ka Bapak Camat, ka Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak BPD, sareng ka Bapak Ketua pemilihan pilkades, oke tokoh masyarakat, tokoh agama anu parantos ngawal karena berjalannya pemilihan pilkades serentak tahun 2021. Ibu sadayana abdi ngaturkeun nuhun pisan tina sagala rupi kasayan ibu-ibu bapak-bapak sadayana dugi ka abdi panginten ayeuna parantos dilantik kanggo periode tahun 2022-2028. Panginten dorongan ti ibu-ibu bapak-bapak sadayana
Abi tangkas mengajankan kepala desa. Lagi gitu, abi ngumpulkan kasadayana, mangga, hayu urang sasarangan, majukan desa Cimenteng. Mudah-mudahan kahiji panginten abdi salaku kepala desa Cimjanten panginten anu amanah. Biasa panginten nyandak masyarakat kana jalan anu kasayang. Mudah-mudahan desa Cimenteng sing dijantenkeun desa anu baradatun thayyibatun barokatun. Mudah-mudahan masyarakatna sejahtera, subur, makmur. Panginten sesaer anu ku abdi didugikeun sakitu anu patihatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.